Bismillahirrahmanirrahim. Nyambung matan li jami'i badanil hurroti kana sakabeh badana awewe merdeka. Hatta batinil kodamaini sehingga jerona dua dampal sukuna itu musolli. Sawaun eta sarwa bae kanat bukti itu huruf teh kabirotan eta anu gede au sogirotan atawa anu letikeno. Illal wajha kajaba wajah kajaba beungeut wal kafaini jeung dua dampal leungeun. Zohron tonggongna naonana zohron tonggongna wabatnan jeung dampalna jeung jerona beuteungna nya ilal kaaini nepi kana pigelangan dua daleungeunna dua. Wasatruma sareng nutupan perkara baina surati anu tetep antara bujal warukbati jeung tuwer. Lidzakari pikeun lalaki wal amati jeung pikeun amat. Likaulihi karena dawuhan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lafad wa idza zawaja. Wa idza zawaja jeung di mana-mana ngawinkeun saha ahadukum salah sahiji ti aranjeun kabeh. Amatahu ka amatna itu ahad, abdahu ka abidna itu ahad. Au ajirohu atawa jalma anu buburu hu ka itu ahad. Falatandur tahulah ningali saha al amatu amat ila auratihi kana auratna itu ahad. Wal auratu sareng ari auratna ma eta perkara baina surati anu tetep aya antara bujalna warukbati sareng tuurna. Rawahu al-Baihaqi rawa parantos ngariwayatkeun hu kana itu hadis saha al-Baihaqi Imam Baihaqi. Faqauluhu maka ari dawuhan Nabi ila auratihi lafad ila auratihi teh kana auratna ahad tadinya. Ayil ahadi tegisna kana lafad ahad. Wahua sareng hari itu ahad teh asayidu eta sayid dununganana nya sayidna almuzawiju anu ngawinkeun la zawju lain salakina. Lianaha karna saestuna itu amat tangzuru eta ningali itu amat ila aurati zawjiha kana aurat salakina itu amat. Wa qauluhu sareng ari dawuhan Nabi al-auratu lafad al-auratu wal auratu di luhur. Huwa eta ari itu qauluhu teh minal hadisi eta tetep tina hadis Kangjeng Nabi. Wa huwa sareng ari itu qauluhu teh mahalus sahidi eta dina tempat anu nyaksian. Afada parantos maedahkeun hu kana itu qauluhu saha atiyatu seh atiyah. Wayakunu sareng bukti naon satru dalika nutupanana itu ma baina surah wa rukbah. Eta min kullil jawanibi tina sakur-sakur pirang-pirang gigir. Ae wa minal a'la tegesna jeung ti beulah luhurna lal aspali henteu wajib ditutupan ti beulah handapna. Ae dzaili tegesna ti gigir beulah handap. Wa in ru'ya jeung sanajan katingali naon dzalika itu aspal bil fi'li ku pagawean hala sujudihi dina tingkah sujudna itu musolli. Afada parantos maedahkeun hu kana itu wa in ru'ya saha atiyatu seh atiyah intaha.